Tewak war, tewak, tewak. Tangan kosong tuh jadi Dede Inun. Nah. Bisa we newakna piring. Oh. Tangan dewo beraksi. Tangan dewo, ya tangan dewo. Tangan dewo beraksi. Ring guys. Keringan. Kemarau dan irigasi tidak mengalir. Evakuasi pemindahan. Cairan atau ya ah. Padahal tadi pelakan ya. Tidak tahu nanti kira-kira orang datang. Pinteran kena lauk. Lompat. Oh, sukuan. Nyerewek ke lupa. Tutup pula. Hmm? Tutup pula. Tutup pula. Ulah kukun. Tutup saya dong, ya. Kalau yang mana mah? Hmm, ini sewa sih. Aku hajar Harley. Itu orang telepon jual 55. Punya. Ditilukun kok. Ditilukun makanya setengahan. Anjir, batu. Ini kabeh, sana yuk. Yang kabeh. Mun ha tuh. Ieu teh eta geus cuman teh. Heeh, mah mun teh urang 70 teh 45 paling murah. Tapi anu panji teh aing. Aing mah dimurahkeun pada jeung jalan kok cuma leuwih luhur. Anu pasan geus cenah kamari. Iya. Ujang mah eucing teh ka kapasah. 55 cana bu haji sok cana beli mungkin gawe sedol mana na bolong belaka belak Harli karwena enggak sok ya ah lamun eta mah nyebat ngalana ge tanggal nu enteng geuleuh sok nok balkeunan mah geuleuh kok kotor ki ukur mana nu gede coba ya lu kitu lah teh nu gede kan halakeunan ayam tuh. Di mana tanah tu? Di atas imanya tu. Di mana? Lauknan? Cernan? Anu atas tarik?
Gila lek ya, Dek. Lanjut, Dek. Untuk yang terakhir. Deketan suku WH di tadi. Tincak tadi. Gitu lah, guys. Gitu tuh, yang pasal itu tuh. Aduh, kuy. Banyak repot. Kayak yang cair tadi itu murnya, kayak yang cair ngocor wae. Tuh, amni nyengka. Berapa menit? Ayo, 15 menit.